ورب الله وأنهم رسول الله عليه وسلم تسلموا topic وصلوا وربوا وحاسس سلامة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الحمد لله رب إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bismillahirromanrohim kurang lajengken tinggalin hancagga buka di playlist kitab Supe an bad nga logat ngaihin kitanya gitu mata kupur wa jengsa gitu deh manttak bakal jadi kupur itu si Jalma man jamaya tama anu nyarekan yei jama nabian kan nabi kau malakan atawa kam malaikat anun mencaci mag nabi je malaikat ngago goreng- ngaran nabi je ngago goreng malah ngaran malaikat eta kafir kaukola tawa ngucap itu si jama aku nu aya kau la kau dan eta jadi eh kau, kau dan eta jadi eta di kisos in itu lamun mas sholat kaula oh. wow. Aw ma atawa ngucap itu si jama sob tuh temenang kaula khairan karena kalusan mung tu itu timimiti sholat kaula Timiti orang sholat bareto can pernah benghar ya, Ngomong gitu misalkan itu contoh kupur-kupur kalau arti islam Wa sholatu atawa ngucap jama ari sholate latas luhu etan tepantes Ya sholat li pikirin kaula Wah kurang kurang mah tepantes sholat mah Sholat mah tepantes pikirin kaula mah kos gitu Ngucap mah tuh bikos dil istis papi kalau waneja Ngeguguyon kun Ngehandap kun Bihakan itu sholat Awis li zaya tawa ngeguguyon Awis tilali atawa ngehalal tarkiha karena ninggal ke nana sholat Wah, orang itu sholat dia mau halal ke kuring mah sholat nuri mau waktu teh kos gitu ngomong kos gitu kalau arti Islam itu kapir awit asa umi goreng biha kalawan sholat Aku kalau tahu jawab itu si jamali muslimin kajama Islam dari anak rekaulatnya abduka abud aduh kaita musuh anjen Maudu nabi jeng musuh nabi Anjen ngomong nah, gitu Syaripin atau ngucap itu si jama mulia ad itu musuh maneh maud jadijeng musuh aki maneh muridan baran ngarapkan anakbi kokng nabi Shall Wasal mus eh, yang maneh teh Aw yaqulu atau ngucap itu si jama syai'an kana hiji perkara minahwi hazil alfadi tina saumpama na pirang-pirang ucapan an ati anu goreng asani ati tegesna anu banget gorengna wa qad ada jeng teman-teman milang-milang sa Syaikh Syekh Ahmad bin Hajar si Ibnu Hajar wa qadi ayadun jeung Syekh Qadi Iyad rahimahumullah taala fi kitabihima rohimaima muga-mga ngoromamat Gustiyaallah Guya Allah ta'ala pikii kita biadina <coughs> kitab teges kita wasrang kitab Syifa wasfa kitab Syifa Asiaan karena pirang-pirang perkara kasihrotan anu seeur payan bagi manggga misti naon Al-it lamu ali karena eta pirang-pirang perkara Alaiha anu loba tegestanuir paiinaman mangkassanyanya na jama lam yarib anu nyaeta si jama asya ka gorengan ya ke ka tu si jama itu ka gorengan wasi lo akssari Kalibaroti jeung Ari hasil nalobalo banatina itu pirang-pirang ibarat yur jamu eta dibalikken ila anak Mula Akdin kana ysanyanya na sakur-sakurtikad olin atau pagawean alin atau ucapan ya dulu anu nuduh ke nitua tilu alastihanati kalawan ngahinaken awisstifafin atawa ngaguguon ke atau ngenteng-ngenenteng. Bilahi kagusti Allah Ta'ala Au kutubihi atau kapirang-pirang kitabna Allah Au rusili atau kapirang-pirang utusan Allah Au malaikatihi atau kana pirang-pirang malaikatna Allah Au sya'airihi atau kana pirang-pirang tetenggerna Allah Syariatna Allah Au ma'alimi dinihi atau kana pirang-pirang anu ngalarti Kana agamana Allah malim. Ma Allah kami hiat tawa ngagu gorengken naguguken karena pirang-pinang hukum na Allahnek ucapannekku pat kadar toku pagawean mud awa dihiat tawa karenajangnjina Allah di goreng naguguken karena ancaman Allah ku kupurun oh, atau maksiat kau <tuh> oh, Yahudiuntawa jadi Yahudi eta si jamak dar Mangka Kudus salah ini selalu manusia minlikatina itu anu KB anu ngesti tutur nonjudhu kalawan Shiin anusa temen-temen Nah pasun are Taji pasal segitulah ke di lajeng gendde di naba barunya te pas Lu Wow walam bisa